Pak Kiai, terima kasih atas kesediaannya untuk memberikan khutbah nikah kepada keponakan saya, Pak. Kepada beliau dengan segala hormat, waktu dipersilakan. Ku terjemahnya. Qala Imam Syafi'i fil wa in kana al-qaum ajaman falahu ay yakhtuba bil lughatihim. Lamun kaumna sanes urang Arab khatib kenging khutbah ku bahasa eta kaum. Cep Muhammad Sarul Nugraha teh. Dina Al-Qur'an akatika teh ku ahengna Allah ngagunakeun bahasa ku bahasa nu teu kinten balagohna. Disebat nage mitsaqon golizo, perjanjian anu kokoh. Ku agrengna ieu perjanjian teh akdun nikah sami sareng perjanjian para ulul azmi, Rasul pilihan Allah. Hiji Nabi Nuh, dua Nabi Ibrahim, tilu Nabi Musa, opat Nabi Isa, lima Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aranjeunana berjanji di payunan Allah rek ngobarkeun api perjuangan ngibarkeun risalah. Nah itu dipotret disoting di dalam Al-Qur'an teh disebut mitsaqon golizo. Kaduana Allah ngangkatkeun gunung Tursina di luhureun sirah urang Yahudi. Warofana faqakumut tur. Bari urang Yahudi rek janji setia. Sami'na wa ata'na kana segala titah perintah Allah. Itu pun disebut mitsaqon golizo. Engke wali mujbir panaon itu ngaakadan tika hidup ku ungkapan ijab. Cep Muhammad Sarul Nugraha bapa atawa kaula mangga nikahkeun anjeun ka putri bapa mas kawin sekian dibayar tunai, hidup ngungkapkeun ucapan qabul tarima abdi. Ketika ucapan tarima abdi kalawan ittisal Allah dina ieu saat ngahadiran sareng malaikat, malah secara resmi jeung formal mageuhan kana ieu ikatan reketat dipageuhan. Ieu ge disebut mitsaqon golizo, perjanjian anu kokoh. Nu mawi aya konsekuensi hukum secara yuridis. Lamun pameget komo nu engal sok hampang lambe ngalajur nafsu ngumar amarah teu kaop bojo salah meuesan. Aya kata-kata jatuh tolak cerai tah Cep Nugraha eta pameget teh goreng patut, eta pameget teh dikutuk dilaknat dimurka ku Allah karena geus gagabah jeung coroboh wani ngudar tali nu dipageuhan ku Gusti Allah. Jadi nu sok ngajatukeun talak komot tanpa udzur sara aya ge talak sebagai pintu darurat. Eta jalma kudu wani bertanggung jawab. Hiji dipayuneun wali eta wali mujbir. Dua nu ngajatukeun talak kudu wani bertanggung jawab di hareupeun saksi eta nu ti pameget jeung ti istri. Tilu nu ngajatukeun talak kudu wani bertanggung jawab di payuneun negara tah nu nyata ti KUA. Opat nu ngajatukeun talak kudu wani bertanggung jawab di payuneun dua keluarga besar besan copong sareng banyu resmi. Katilu nu ngajatukeun talak kudu wani bertanggung jawab di payuneun para tamu undangan anu sangal jadi undang anu ngucapkeun ucapan tahniah selamat. Kagenepna nu sok ngajatukeun talak tanpa udzur syar'i kudu bertanggung jawab di payun hadirat Allah parat dunya nepi ka akhirat. Nu dina hadis nu biasa Abu Ghadul halal indallahi at-talaq. Barang halal nu dimurka di benduan teh tolak. Kok halal tapi di benduan? Karena si eta geus gagabah jeung coroboh wani ngodar tali nu dipageuhan ku Allah. Jadi pertanggungjawaban dunia akhirat. Jadi Cep Nugrahanya bojo mah daripada ditolak ceuk paribasa leuwih hade ditamahan tapi ulah can naon-naon geus tambah. Hadirin rahimakumullah, kitu ku ahengna sauri Imam Ghazali na kitab Al-Mustasfa aya usul fikih. Pangseueurna ayat anu soreh dina Al-Qur'an ngeunaan perkawinan gitu. Ayat-ayat ahkam, ayat muhkamat. Ku pedulina Allah ngeunaan perkawinan.
nikah teh padamelan para ulama, padamelan para nabi, padamelan para rasul, padamelan para wali, padamelan jalma-jalma nu saleh. Ngota kaya bahasa as nikahu min sun, nikah teh bagian daripada melan kaula. Saha jalma nu ngayakeun pergaulan bebas tanpa pernikahan eta lain umat kaula. Subhanallah. Anu Kangjeng Rasul ageng perhatosan ketika nikahkeun Fatimah. Jadi nikah teh kieu. Rasul janten wali mujbir 4 kali nikahkeun putrana. Hiji nikahkeun Zainab ka Abul As bin Rabi, kadua nikahkeun Ummul Kulsum ka Utbah putra Abu Lahab, katilu nikahkeun Siti Ruqayyah ka Utaibah masih putra Abu Lahab. Ngacerembet ka anak Abu Lahab. Abu Lahab teh paman Rasul nu gede jasa, Rasul mulang tarima. Terakhir nikahkeun Rasul ka Fatimah ka Ali bin Abi Thalib. Naon margina ka Ali putra Abi Thalib. Abi Thalib teh ngukut Rasulillah. Jadi mulang tarima gitu. Sallallahu alaihi nanging anu dihutbahan nikah kurus saurang. Zainab mah Ruqayyah sareng Ummi Kulsum teh dihutbahan nikah karana ditikahkeunana teu acan lungsur Islam. Teu acan lungsur Al-Qur'an. Jadi ku kebiasaan rembes jalma nu saroleh. Nyaeta ti kokot saudarana Sayyidina Ismail alaihi salam gitu. Anu dihutbahan nikah mah Fatimah karena tos lungsur Islam. Dina Jami'us Sunnad wal Masanid. Aya kitab bisa gede kur 60 jilid da sasetna. Hampir 10 jilid jaritakeun kawin. Subhanallah. Aya 4 lambar khutbah Rasul. Ditransfer ku Syekh Said Bakri Satta karena kitab I'anatul Talibin sakaca. Di dinya teh aya sejarah nikah, aya fikih nikah, aya akidah nikah, aya adab nikah. Ya. Aya pentingna nikah. Pangpaina nu ditikahkeun teh nyaeta Sayyidina Adam ka Sayyidah Hawa. Di mana pertama ditikahkeun di surga. Ya Adam uskun anta wa zaujukal jannah. Melanggar larangan Allah dilungsurkeun Adam jeung Hawa ti surga Aden. Hawa dilungsurkeun di Jeddah. Adam dilungsurkeun di Sri Lanka, suku pegunungan Himalaya. Dipisahkan ku Allah akibat pelanggaran nuang buah larangan Allah, tidak boleh bertemu Adam Hawa selama 350 tahun. Itu cek kitab tafsir Dulur Mansur atau Al-Asad 3 abad setengah. Tapi akhirnya dipertemukan Adam dan Hawa bertemu di Padang Arafah. Makanya ada rukun haji Al-Hajju Arafah. Rukun haji itu jantungnya di Arafah. Itu napak tilas Nabi Adam. Allah pertemukan seluruh Bani Adam yang sudah ada di suklak sikluk di penjuru dunia. Beda budaya, beda bahasa, beda warna kulit. Dipertemukan oleh Allah di Padang Arafah. Seperti dipertemukannya Adam Hawa setelah dipisahkan oleh Allah 350 tahun. Kemudian bertemu di Arafah tidak boleh campur Adam Hawa. Harus sujud dulu, bertobat dengan bacaan Rabbana dzalamna anfusana. Dalam tafsir Ibnu Katsir kira-kira 100 tahun sujud Nabi Adam membaca Rabbana dzalamna an. Pada akhirnya Allah berkenan fataba alai berkenan mengampuni dosa Nabi Adam, menerima taubat dengan taubatan nasuha. Nah setelah diterima taubat Nabi Adam dan Hawa, kemudian dituntun oleh Allah Subhanahu wa taala ke mana? Di Arafah aya Jabal Rahmah. Gunung Galituk paranti hukum Rasul. Bade naon cenah? Bade ditikahkeun ku Allah Adam ka Hawa setelah berpisah 3 abad setengah. Yuk ditikahkeun. Tapi setelah diterima taubat. Jadi Pak Kawa lamun aya budak kumpul kebo sah dikawinkeun tapi kudu tobat heula. Seperti tobatna Nabi Adam ditikahkan oleh Allah gitu di Padang Arafah di Jabal Rahmah. Saha walina? Wali mujbirna, wali mujri kira-kira Gusti Allah. Mata kayak bahasa isyarat Allah waliul mukminin. Kumaha bahasa Allah nikahkeun Adam ka Hawa? Kira-kira kieu, Dam kaula ngawinkeun anjeun ka Hawa.
kalawan make mas kawin maca sholawat ka nabi akhir zaman Sayyiduna wa maulana Muhammad sallallahu alaihi. Padahal kelahiran Nabi Muhammad di harita kira-kira 7.000 tahun deui, 7.000 tahun. Tapi sholawatnya sudah jadi mahar mas kawin di Adam ka Hawa. Nah cara murah ku apa sholawat leuwih mahal batan bandadun. Nabi pernah ngadawuh, Nabi teh dijajaka usia 25 tahun, nikah ka Siti Khadijah usia 40 tahun. Tapi mas kawinna saur Husain Haikal jeung Imam Ghazali aya 2 rupi. Hiji emas cukim 2,5 kilo ku dinar. Kadua onta badana 22 dina Ihya Ulumuddin. Orang radog lil onta nu petot teh. Abdi aya ka Mekah li onta badana keur dam teh anu badag 40 jutaan kali 22 sabaraha duit sogera itu ku kalkulator can emas 2,5 kilo. Oh nu mulia mah tara samenel basian mas kawin teh bentuk penghargaan terhadap wanitanya teu kapalang da soleh baki tuh nya kayung yun. Model Nabi Musa nikah ka Siti Safurah putra Nabi Su'aib di Amman di Yordan. Nabi Su'aib teh putra Madian, Madian teh putra Fulan, Fulan teh putra Nabi Ibrahim ti Siti Kartika, bojo nu katilu. Jadi Nabi Ibrahim teh bojona Siti Sarah, gaduh Ishak, Siti Hajar, Ismail, Siti Kartika gaduh ramana Madian, Madian gaduh Nabi Su'aib, Nabi Su'aib gaduh putra Siti Sopro, ditikahkeun ka Nabi Musa alaihis dina surat Al-Qasas nanya. Mas kawina teh saur Nabi Musa kaula ngawinkeun anjeun ka Siti Sofrah putri kaula kalawan mas kawin ngangon doma 10 tahun. Gilanya urang ngomongin bedoanya. Tapi eta teh teu kapalang jalma nu saleh bentuk penghargaan ka kaum wanita. Subhanallah. Hadirin nu dimuliakeun Allah Subhanahu wa taala. Terus Nabi sanak terakhir eta Siti Hajar Siti Hawa ku Nabi Adam ka Hindia. Di India bumen-bumen domisili di parentah ngadamul Ka'bah angkat di India ke tanah suci itu ngalagaduh puta Qabil Habil, Qabil ngabunuh Habil, nah makin terbunuh Nabi Adam jeung Hawa keur naikeun ibadah haji. Wadnya jadi teu aya nu misah ternyata. Itu lamun maca kitab Fatawa Saltut, subhanallah, abong manusia pertama kudu jadi ibrah pelajaran berharga, kudu jadi kudwa ikutan setia, kudu jadi uswatun hasanah. Kangjeng Nabi ngajelaskeun bagian daripada untuk memelihara kemesraan rumah tangga itu sadedinten masalah kecil jadi masalah besar. Nabi mah mun angkat-angkatan sok patung tuntun jeung bojo. Kudu kitu nya. Di urang mah dituntun pamajikan dikasih jeureug-jeugan setruk atawa ti saloedat. Kangjeng Nabi mah mun tuang jeung bojo sok silih huapan. Urang paling sakali huap lingkung. Kangjeng Nabi lamun ibak jeung Siti Maimunah subuh sok silih guyur. Kangjeng Nabi sok gegelehean mastakana dina lahunan Siti Aisyah. Wa kadzalika sawangsulna. Paingan ketika Nabi pupus nu jadi lahun ku Siti Aisyah. Subhanallah. Hadirin anu dimuliakeun Allah, saya ieu teh nugrahanya sarul nugraha. Nabi mah ka bojo tara ngagawekeun, bojo mah lain gawekeuneun dibere apa keringanan. Jadi Allah masihan keringanan bagi kaum wanita. Beban kehidupan na rumah tangga itu diserahkan ke kaum pameget. Ayatna teh ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa. Nu mata Kangjeng Nabi lamun balanya ka pasar aku nyalira Cep Sahrul. Haheho berkelinget mah nyanak sembako. Dipegat ku para sahabat itu hawatos Rasul ku abdi. Nabi tara miwarang ke anak buah selama gawe tersebut masih kadada kaduga ku Rasulullah. Pantah teh tuh urang nya ka anak buah teh. Kangjeng Nabi beres duki ka bumi jiga mesin ngisikan ku nyalira. Nyayur ngejo beres ngaji malah ngasur-ngasur suluh karena hawu aya kompor gas. Nabi suksak sik Nabi gurang goreng Nabi surah sayur. Kangjeng Nabi kieu ngahidangkeun tuangan ka bojona. Bojona mah teu kantun ngademel nyalira, kantun Nabi dibuat ti saroge. Subhanallah. Abdi nyarios ka ibu-ibu di Sukaraja. Ibu pernah dikitu-kitu geus pamegat henteu cenah kitu. Hadirin rahimakumullah. Kangjeng Nabi tara ngabalieur kana kahoyong bojo. Beres masian tuang ka bojo Cep Sahrul, Nabi sok sasafu yakumul bait. Nabi sok ngepel lantai, Nabi sok nyolpat
selop bojo, Nabi sok nyeseh raksukan bojo nu kotor, Nabi sok ngajahit raksukan bojo nu soeh, Nabi tara selingkuh, Nabi tara sumput sarindung, eta cara ngawayuh wartos heula kana sepuh. Kangjeng Nabi tara culas, tara hiana, tara cidra, tara teu madep kana kahoyong bojo, tara ngabalir tina geureunting ati bojo, tara ngamalengos tina hak-hak bojo, tara ngabohong ka bojo kitu nya, tara neuneun duit dina kopeah teu apal bojo gitu, tara ngarampas kana kehangatan cinta bojo. Kangjeng Nabi pernah hadiah nyarios meni kiceup di kupingkeun tutur kata bojo teh, jiga putra ka ibu, jiga murid apa ka guru, jiga santri ka kiai, kiceup upami bojo nuju nyarios di urang pamajikan kogorowokan ngocoblak meureun dibabuk mah paling henteu loba-loba omong eta mah sarua gelonanya. Ieu ge pernah pun bojo ngocoblak astagfirullah akhirna mah emut ka Rasul deku dalahunan pun bojo nepi ka lempes kumis ge mun ngocoblak terus ya abdi ge Gusti abdi sok masihan tausiah ka bojo ena marido nampi tausiah ti pun bojo dikitukan kalaeraeun ka dapur balik. Itu salah satu cara untuk meredam gejolak dalam rumah tangga itu. Watak Siti Aisyah sobat damat Rasul rumah tangga ditaruh ke sobat karena khuluquhul Quran, akhlak Nabi Al-Quran hidup. Hiji cek surat Al-Tolak wajib ngimahan bojo tapi lain bari imah. Kadua wajib maraban bojo anu halalan thayyibah. Imam Syafi'i dina kitabna thayyibah teh bojo teh lamun dipasihan sangu teh tuang kudu make daging sapi tiap poe nya. Paling saeutik 80 gram. Kade ulah diparaban asin selalu wae babari kokoroteun. Kadua dipasihan air susu supaya apa teu kropos tulang. 300 mg. Katilu kewajiban ka bojo kitu wajib pakaian anu buni. Aisyah bintu Syati ngarang tafsir 12 jilid sadunya sampai saurang istri di meteran surat Al-Ahzab 6 meter keur pakaian wanita nu 6 meter tek sempeta setengah kanggo tudung di Sukaraja nganggo tudung ibu pengawasan mani rapih teh sempeta setengah kajeun dina beheungna loba hapur teu kadeleh deui subhanallah tinggal 4 meter setengah. Eta mah rangkap dalam rangkap luar biasa Islamnya. Mun diterapkan pakaian wanita perhiji wanita muslimat 6 meter demi Allah nuntut permintaan pasar. Kahatek adetek pabrik tekstil akan lebih subur. Padahal loba pabrik nu gaduh pabrik kain mah lobana mah lain mang hajinya. Lolobana mah si bahu tai jeung si liang tai lolobana mah. Keun bae. Islam rahmatan lil hiji wajib ngimahan. Eta mah di Peru mana peruahan pertua endah bade apa kadua wajib maraban ulah poho ibadah ulah kabelajog jeung katipu ku populasan dunya wa mal hayatud dunya illa bataul gurur katilu wajib make anu buni nya insyaallah kaopatna wajib nginepan nyarean nah kitu nya jadi wajib makean wajib nyarean. Umar bin Khattab nuju jadi khalifah marentahkeun perang. Ibu-ibu teu dibawa kana medan pertempuran. Ari geus 4 wengi loba nu ngahariring ibu perjurit karena kesepian saroget can datang. Umar bin Khattab mah pedulinya kana geureuteuing ati rakyat. Dikumpulkan para ulama sahabat ngorehan dina Al-Qur'an aya masna wa tsulatsa wa ruba. Sehingga ceuk Umar mah bojo wajib dikeukepan teh 4 peuting sapeuting gitu. Itu Umar. Non kitu na 4 peuting sapeut. Terusnya gitu lamun ngeukepan balem sana kakara manakli malam salas terus saya malam Rebo malam Kemis malam Jumaah malam Sabtu jadi saminggu 7 peuting kira-kira gitu. Hadirin di samping hidup bertanggung jawab wajib masihan tausiah agama agar bojo hidup apa mampu ngabina yang ngabangun rumah tangga nu digambarkeun ku Rasul baiti jannati rumahku adalah surgaku. Lain duit nu jadi sabab rumah tangga harmonis. Ratu Dayana kawin ka lalaki langit lalanang jagat Pangeran Charles 10 terbesar terkaya di dunia ancur-ancuran rumah tanggana tanpa agama. Manohara kawin ke anak apa Sultan di Selangor mantok ke Indonesia. Jadi itu aya jaminan boro-boro di akhirat
ma agna anhu maluhu wa ma kasab. Tanpa agama hanya agama nu mawa keberhasilan. Ieu target nu dikejar ku urang, nu diterapkeun ku Rasulullah sallallahu wasallam. Baiti jannati, rumahku surgaku. Moga-moga hidup sing menang barokah dunia akhirat. Sing jadi ahli waris Rasulullah, ngalaman rumah tangga dunia akhirat dibere surga ku Allah. Moga-moga sing beunghar dunia akhirat. Mun dikeresakeun ka duputa sing budak anu salih-solihat, anu jadi qurrata ayun, anu jadi lil muttaqina imama. Sakitu cekap, moga-moga aya manfaatna. Amin ya rabbal alamin. Barakallahu li wa lakum.